may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Langkung tipayun pertama-tama ngahaturkeun nuhun ka panata acara anu dugikeun ku sahan teh. Oh iya ku sigit. Sad sigit bidang naon sigit? Bidang pendidikan. Pimpinan cabang Pemuda Persis Pasir Jambu. Nu parantos nyangakeun ieu kesempatan kangge urang ngalajengkeun ta'amul ma'al Quran was sunnah. Utamina dina leresan al-fahmu atanapi al-ilmu, menjadikan ilmu memahami Al-Quran sareng sunnah. Di antawis ayat-ayat Al-Quran oge sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya nu eusina kalih kandunganana ngeunaan akidah berkaitan dengan keimanan dan ketauhidan. Ikhwatu iman rahimakumullah. Sakumanu parantos ka mafhum kusadayana nutos mafhum sadayana gitu ya. Rehna urang sadaya dipayunkeun kana situasi sareng kondisi nu benten upami dibandingkeun sareng waktos sate acana. Dibandingkeun sareng 2 tahun kapengker, sareng 1 tahun kapengker mah sami nya. Dibandingkeun sareng 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun kapengker benten. Seseueurna nuku urang katinggal, nuku urang kakuping, nuku urang kauninga, kirang-kirangna matak sesek, matak heureut kana manah, nyesekkeun manah, nyumpekkeun manah, sanes ngajembarkeun. Margi rupi-rupi kajantenan seueur anu benten sareng nu diharepkeun, benten sareng anu dipikapalai. Pan keperluan jalmi teh aya 2. Hajatul insan, hajat kebutuhan tiap jalmi teh aya 2 rupi. 2 teh rupina. Folder 2 teh. 2 folder. Dilebet masing-masing folder aya pirang-pirang file-file gitu. Namun file-file ieu tiasa disapolderkeun, file-file nu ieu tiasa disapolderkeun janten 2 kaperyogian jalmi teh. Nu kahiji kaperyogian urang teh hoyong kenging nu manfaat, hoyong kenging nu sarae. Hoyong nu sarae nu kenging teh. Bade nu atos mah teu tiasa diuihan deui, bade nuju, bade nu bakal, hoyong nu sarae nu kenging teh. Nu tumiba teh. Hoyong nu nyenangkeun, nu ngagumbirakeun. Sapalih nyebatna teh jalbu naf'in, hoyong nu sumping teh nu keuna teh nu kenging teh nu maranfaat nu sarae. Kaperyogian jalmi nu kadua hoyong ical, hoyong tebih tinu madorot, tinu awon. Saupami ngaruju kana Al-Anbiya ayat 35. Al-Anbiya ayat 35 jauh cereng we nya.
Terus pada apal Al-Anbiya dasa. Al-Anbiya tu 5 nu eta nu mana? Allah Subhanahu wa taala ngadau a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khair fitnah wa ilaina turja'un. Jantan ayat 3 khobariyah. Sanis insya'iyah ya mah khobariyah piluanana ge. Namun tangtos sawaktos-waktos khobariyah teh bimakna insya'iyah. Nu kahiji surah Allah kullu nafsin dha'iqatul maut. Ngangi kullu salah satu lafaz yang digunakan untuk taukid maknawi dalam nahwiyah. Pandina nahwiyah teh aya taukid lafzi, aya taukid maknawi. Non bentena taukid lafzi mah dengan menyebut lafaz itu kedua kalinya. As-salat, as-salat, as-salat nu kadua disebutna taukid lafzi. Ad-diba, ad-diba, diba nu kadua disebutna taukid lafzi. Taukid maknawi mah ngangge lafaz-lafaz tertentu. Di antaranya adalah kullu. Kullu mah fungsina hikmahna al-ihatah wasyumul. Menunjukkan keseluruhan. Nuduhkeun tidak ada yang dikecualikan. Mata kullu sok dihartoskeun naon? Kullu nafsin, satiap gitu. Sadayana jiwa gitu. Aya nu diiwalkeun teh. Teu aya lebet sadayana umum. Makanya lafaz kullu di buku-buku usul fikih sering dilebetkeun kana lafaz umum. Kullu nafsin, satiap jiwa, dha'iqatul maut, bakal ngaraoskeun maut. Ieu pernyataan nu kahiji. Lajeng nu kadua wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Wa nabluukum fi'il madhi fi'il mudhari. Nablu fi'il mudhari. Fi'il mudhari hartosna waktosna iraha. Zamannya kapan kalau fi'il mudhari? Telah lalu, sedang, akan. Fi'il mudhari sedang dan akan. Benten sareng fi'il madhi manu atos we unggul berlalu. Tapi Allah menggunakan fi'il mudhari. Wa nabluukum, dan kami sudah sedang akan menguji. Fi'il mudhari akan senantiasa menguji kalian bisyarri wal khairi tuh. Dengan dua bentuk ujian, bisyari wal khairi. Nu kahiji ujian itu bisyari dengan yang jelek, nu kadua wal khair dengan yang baik. Lafaz ayat nu sanes mah bil hasanat was sayyiat. Hasanat, sayyiat sami dua rupi. Dalam rangka apa? Fitnatan. Sebagai cobaan. Khair, syar. Lalu diakhiri dengan wa ilaina turja'un. Lapad hasr, lapad qasr. Dan hanya kepada kami kalian akan kembali. Nu peryogi kurang sadaya di gurat hanap dina pedaran wangi ieu pidau Allah khobariyah pernyataan yang tengah-tengah. Nu kadua wa nabluukum bisyarri wal khair fitnah. Dua nana ge ngarupikeun cocobi ujian. Asyari cocobi ujian, al khair cocobi ujian. Sementawis nu diharapkeun ku urang al khair mah jalbu,
Asyaru mah dapu. Kahoyong urang mah nu sarae nembe eta keuna ka urang, katampi ku urang, nu aweun mah kahoyong urang mah ditebihkeun gitu. Tapi Allah menetapkan bahwa wa nablukum bisyari wal khair fitnah, badai syarun badai khair, duanana nablukum, duanana fitnah. Sementawis kebutuh jalmi tadi aya sabaraha rupi? Aya 2 rupi. Nu khair ieu mah hoyong kenging, nu syarun mah hoyong tebih. Nu khair hoyong caket, nu syarun hoyong tebih. Nu khair hoyong wujud, nu syarun hoyong ical gitu. Perbentenan. Makanya timbul ibadah salarosna teh itu. Kan ibadah itu aya ibadah nu dipidamel ku badan. Makanya disebut ibadah badaniyah. Salat, saum. Ada ibadah maliyah. Ibadah ku cara ngaluarkeun sadayana sapali harta. Sapali harta. Ibadah maliyah nu tos caket udhiyah, kurban. Itu mah sanes badaniyah tapi maliyah, ibadah harta. Selain ibadah badaniyah, ibadah maliyah, aya oge ibadah qauliyah. Ibadah berupa kata-kata, lafad, ucapan. Neme lebet ka masjid naon doana? Kada bismika. Kan Allahumma barik lana deh. Itu ibadah qauliyah. Allahumma ftah li. Lapad Imam Muslim domir mutakalim wahdah. Allahumma ftah li. Karena ada lafad Allahumma ftah lana. Tapi lafad sahih Muslimah Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Engke keluar ti masjid naon? Bismika deui. Naon keluar ti masjid teh? Kan? Allahumma inni. Nah ini. Jadi lebih cocok domirnya itu mutakalim wahdah seperti lafaz Muslim. Naon margina keluar dari masjid tidak ditemukan Allahumma inna. Nu kapanakna Allahumma ini jantan matching sareng tadi. Itu Allahumma ftah li abwaaba rahmatika, keluar lagi Allahumma inni as'aluka min fadlika. Ieu ibadah sanis. Upami urang ngalafadkeun doa eta dina raraga ibadah sanis. Ibadah. Ibadah badan, ibadah harta. Qauliyah, ibadah ucapan. Ibadah badaniyah ku badan, ibadah maliyah ku harta, ibadah qauliyah ku ucapan. Aya oge ibadah qalbiyah, qalbun, sanis ku badan, sanis ku harta, sanis ku lisan, tapi qalbiyah ieu mah ku manah, ku hate. Janten nu ibadahna naon? Hate. Naon ti antawisna ibadah hate? Sabar, cobi ari sabar ku naon? Tah midamelna. Ku harta sanes. Sabar. Ku badan. Ku letah. Ku hate. Ku hate. Mana yang lebih berat kita lakukan? Ibadah badan, ibadah harta, ibadah ucapan, ibadah hati? Atau lebih berat sadayana? Ibadah hati itu biasanya pahalanya sangat besar. Itu sinyal berarti melakukannya lebih berat.
Salat sareng sabar berat mana? Ai salat teu berat. Bila dibandingkan dengan sabar terasa lebih berat sabar. Bagi sabar mah ibadah atau pekerjaan hati. Naon deui nu kalebet ibadah hate? Tawakal. Cobi ari tawakal teh kumaha ieu teh midamelna? Dengan badankah? Sanes. Dengan harta? Sami sareng zakat fitrah teu? Bukan harta. Dengan ucapan. Biasanya ucapan itu sinyal dari hati. Pang ngucapkeun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu buah dari iman kepada qada dan qadar. Maka tawakal bagian dari ibadah hati. Maka melihat situasi dan kondisi kini yang kita rasakan dan kita lihat, kita dengar, kita ketahui, ibadah inilah yang dituntut. Tawakal. Al-Maidah ayat 23. Kedah diviralkeun ayat ieu. Al-Maidah 23. Sok ngedamel naon topi, sal, jaket, kaos, sepatu gitu. Al-Maidah 23. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh nu unggelna, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Sanaos lafad ayatna ponok dipotong gitu nya ponok teh. Tapi maknanya kalau digali, semakin digali semakin melimpah makna dari ayat ini. Ayat-ayat Quran mah kitu da. Upami digali teh sanes seep mutiara-mutiarana teh tapi kalakah naon? Buburialan mutiara-mutiaran. Apalagi ditunjang dengan ulumul alat, ilmu alat, sorok, nahwu, balagoh yang terdiri dari bayan, badi, ma'ani, ditunjang dengan usulut tafsir, ulumul Quran. Wa 'alallahi, ala itu huruf khafad, huruf jar. Huruf jar teh disebat oge huruf khafad, huruf idofah. Allahi jelas isi majrur, jadi anallahi itu jar majrur. Berarti maf'ul bih bi ghairi dalam ilmu nahwu. Aya maf'ul bi nafsi, aya maf'ul bi ghairi. Maf'ul bih sharih, maf'ul bih ghair sharih. Jadi maf'ul bih ghair sharih gitu. Margi jar majrur. Wa 'alallahi fatawakkalu. 'Alallahi jar majrur jadi maf'ul bih objek, fatawakkalu fi'il fa'il. Diakhirkan fi'il fa'il. Kenapa fi'il fa'il diakhirkan? Karena maf'ul bih didahulukan. Biasana mah pan naon heula? Fi'il urutan kahiji, tos fi'il fa'il urutan kedua, tos fa'il namanya maf'ul bih urutan ketiga, fi'il fa'il maf'ul bih. Tapi di ayat ini urutannya adalah maf'ul bih fi'il fa'il. Mana yang khilaful asli, yang menyalahi, yang tidak biasa pada urutan pokok? Mana nu tempatna, nu pernahna mahiwal, sas mahiwalnya. Fi'il heula biasana mah nu kahiji. Teras fa'il nembe maf'ul bih ieu mah maf'ul bih heula.
Jadi takdim, didahulukan yang biasanya diakhirkan. Biasana mah urutan katilu maf'ul bih teh, ieu mah urutan pertama. Ngahaja gitu. Janten teu asal cele. Kenapa maf'ul bih lebih didahulukan daripada amilnya, daripada fi'il dan fa'il? Makna yang paling mencuat adalah qasr, hasr. Qasr namina ge. Dina salat aya salat qasar. Maghrib 3 rakaat janten teu tiasa 3 rakaat. Subuh 1 rakaat janten teu tiasa. Nu tiasa di qasar mah rubaiyah. Salat-salat yang 4 rakaat. Duhur, asar, isya, nembe. Maksur. Di Quran di surat Ar-Rahman, hurun maksuratun fil khiyam, bidadari maksurat nu dipingit tuh, dipingit teh kumaha? Fil khiyam, di dalam kemah-kemah, tenda-tenda. Engke upami para pamagat lebet surga di ditu diseogikeun bidadari maksurat ya. Kelebihannya ini maksurat. Lam yatmishunna insung qablahum walajan gitu nanti. Teu kantos aya nu nyabak. Saurang ge jami kalebet jin. Istri-istri itu teh. Makanya di tafsir-tafsir disebutkan orang Arab memandang perempuan yang utama itu kalau mereka belum dijamah, disentuh seorang pun laki-laki sebelum mereka. Maksur, dipingit kumaha? Dan dibatasi. Tekenging kamata eta. Benten tujuanana tapi praktekna mah rada mirip. Tujuanna benten nih. Betul-betul terpelihara, terjaga. Makanya manusia seorang pun belum ada yang menyentuh. Jin oge sami. Tadi sebutna maksur, qasar teh kitu. Wa 'alallahi, dan hanya kepada Allah. Hanya kepada Allah. Dari mana arti hanya? Dari qasar. Mungka Allah. Naon mafhum mukhalafahna? Hanya kepada Allah. La ila ghairi gitu. Tidak kepada yang lain. Hanya kepada Allah. Tidak kepada yang lain. Patawakkalu, kamu harus bertawakal. Aranjeun tawakal teh kedah ka Allah, kedah ka Allah hungkul. Numutkeun ayat ieu mah ngangge hungkul. Ngan kedah ka Allah hungkul aranjeun tawakal. Abdi mah tawakal teh ka Allah ongko, kanu sanes ongko, menyalahi ayat ini. Pan Allahus Somad katanya. Apa arti somad? Yasmadu ilaihil khalaik bi kullil hawaij. Somad. Allah pamuntangan sadaya makhluk semua keperluan. Semua makhluk mangga muntang langsung ke Allah. Keperluan naon? Semua keperluan. Upami orang tawakal ka Allah sareng kanu sanes pasti ke berhala. Berarti punya anggapan Allah tidak sempurna. Kan Allahus Somad. Wa 'alallahi patawakkalu, sartangan ka Allah aranjeun kudu tawakal. Tetapi in kuntum mu'minin, lamun kayan aranjeun jama-jama mukmin. Lamun kayan aranjeun jama-jama mukmin.
Janten tawakal sareng iman mah selalu berdampingan. Di ayat-ayat Al-Quran yang menerangkan, menyebutkan tawakal, tawaleh disarengan sareng iman, disebat gitu. Disebat tawakal, disebat iman. Seperti disebat syukur, disebat nikmat. Disebat nikmat, pasti disebat syukur. Disebat tawakal, masuk disebat sareng iman. Janten ayat ta'aluk, ayat hubungan, ayat kaitan tawakal sareng iman. Nu mawi kitu patawakkalu in kuntum mu'minin. Bisa jadi ayat jalmi tos kenging berbagai macam jaminan jami mah. Aya nu kenging kitu teh di pemuda. Tos kenging macam-macam jaminan hari tua, jaminan kematian we dijaminnya. Kumaha jaminan kematian? Jaminan pendidikan, jaminan berbagai jaminan dia dapat. Tisaha itu teh. Jaminannya tipa pada makhluk ti Allah. Ti makhluknya, ti perusahaan. Mana itu ti Allah. Jaminan. Engke mana eta jamin tawakal ka mana? Ka Allah sanes. Menurut ayat ini wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Sareng mung ka Allah aranjeun kudu tawakal. Upama kayan aranjeun ariman. Kan iman teh aya nu dhafun lemah. Aya anu kuatun kuat. Lemah sareng kiatna kaimanan ieu menentukan kuat lemahnya tawakal ka Allah. Imanna lemahnya tawakal ka Allah na ge moal pageuh. Imanna kuat tawakal ka Allahnya lebih kuat. Salajengna naon tawakal teh? Sanes ratusan kali deui urang nguping istilah tawakalnya. Ribuan kali, teu mustahil, jutaan kali beli. Jangankan mendengarkan, mengucapkan pun sering. Naon tawakal teh? Al-Qaulul Mufid juz 2 kaca 52. Nyebatkeun wat tawakkul, tawakal teh huwa nyaeta al-i'timadu 'alallahi subhanahu wa ta'ala. Langsung ieu mah tawakal yang dimaksud oleh Quran dan Sunnah, yaitu 'alallah. Tawakal teh nyaranekeun diri ka Allah. Upami urang nangtung teu nyarane kiat sabaraha lami. Calik teu nyarane kiat sabaraha lami. Kantos calik teu nyarane kantos kiat sabaraha jam. Sakedap mah kiat, lami-lami mah peryogi nyarane naha. Urang nangtung kiat teu nyarane kiat sakedap mah. Beki lami caket panyaranean. Kantos nangtung di bus kota ukur milari panyaranean kanggot dina pesawat terbang kantos itu ayahnya. Margi ngaku lemah, sadar teu sampurna, kangge dugi kana nu diperyogikeun teh ngaraos kirang, ngaraos teu sampurna, nu mawi peryogi panyaranean. Kasaha 'alallahi subhanahu wa ta'ala, dan nu sanes mah tidak punya kapasitas kangge disaranean. Nu sanes tidak punya kelayakan disaranean. Allah hungkul
nu gaduh kapasitas, nu gaduh kalayakan kangge di saranea. Pan dina surat Toha ge disebutkeun lahu ma fis samawat wa ma fil ar wa ma bainahuma wa ma tahtas saro. Nu aya di langit kaungan saha? Kaungan Allah. Nu mana wae nu kaungan Allah teh nu aya di langit teh? Sadayana tuh. Sadayana naon sadayana teh? Nya sadayana tos teu nyesa. Sadayana nu aya di langit lahu kaungan Allah hungkul. Nu aya di bumi nu kaungan Allah nu mana wae? Sadayana. Nu aya antawis langit sareng bumi nu kaungan Allah nu mana wae? Sadayana. Nu aya hanapeun taneuh mana nu sanes kaungan Allah? Sadayana kaungan Allah gitu. Kumargi kitu ari kaungan nu sanes nu mana? Seepanya. Yang ada di langit semua milik Allah. Yang ada di bumi sadayana kaungan Allah. Antawis langit sareng bumi teu aya nu diiwalkeun nu Allah hungkul sadayana. Dugi ka wa ma tahtas saro dan semua yang ada di bawah tanah. Kumargi gitu yang punya ahliyah, yang punya kapasitas kelayakan kangge iktimad mung Allah hungkul. Itu bukan ketakaburan Firaun nyarita ana rabbukumul a'la. Ucapannya tojaiyah sareng kenyataan. Lemah, kirang, tegaduh nanaon lajeng ngaku ana rabbukum. Ari Allah mah jelas. Ma fis samawat lahu, ma fil ar lahu, ma bainahuma lahu, ma tahtas saro lahu. Seep sadayana nu anjeunna. Dina laresana nyarane ka Allah teh dalam hal apa kita berserah kepada Allah? Dalam kebutuhan tadi. Tadi di mukadimah disebut-sebut hajatul insan, keperluan manusia itu dua macam. Hoyong nu sae, alim nu awon. Tapi nu ku Allah dipasikeun nu sae nu awon. Nablukum bisyari wal khairi fitnah. Ari di kapalai ku urang nu khair unggul, ari nu ku Allah ditibankeun bisyari wal khair gitu. Fi husulil matlub khair teh hasanat teh dalam mencapai, meraih, menghasilkan, mendapatkan apa yang diinginkan. Ari apa yang diinginkan, yang khair, yang syar. Nu khair. Hasanat sayiat. Hasanat eta we kahoyong mah. Sanu hoyong teu damang? Sanu hoyong sehat? Sadayana hoyong sehat. Tapi tiasa sehat teras. Wa nablukum bisyari wal khair. Saha hoyong susah? Saha hoyong senang? Sadayana hoyong senang. Tapi tiasa senang teras. Wa nablukum bisyari wal khair fitnah. Nu kadua bersandar, berserah kepada Allah teh wa daf'il makruh syarrun teh. Dalam tertolaknya apa yang tidak diinginkan, nu arawon teh. Nu arawon mah hoyong tebih. Nu saray mah hoyong nyaketan, hoyong kenging. Tah dina larasan eta iktimad teu kanu sanes tapi Allahi subhanahu wa ta'ala. Nya diringkes husulil matlub wa daf'il makruh teh hajat teh
Kaperyogian orang teh da eta mung dua. Hoyong nu sae alim nu awon. Hoyong nu khairun nu hasanat alim nu syarrun nu sayyi'at. Tetapi tawakal itu harus ma'asiqati bihi. Ma'asiqati bihi. Dengan penuh kepercayaan kepadanya. Husnudon tawakal kapercantenan ka Allah nate pinuh. Naon pinuh teh? Mahwal pinuh. Pinuh naon pinuh? Full pinuh. Kapercantenan ka Allah nate pinuh. Teu kieu Allah tiasaeun moal. Allah mampuheun moal. Berarti aya keraguan-raguan, kebimbangan. Itu efek akibat dari dhaful iman tadi. Lemah iman. Wa fi'lil asbabil ma'zuni fiha. Wa huruf atopnya pakai waw. Wa sareng. Sanes atawa tapi sareng. Fi'li mengerjakan al-asbab sebab-sebab, tapi sebab-sebabna al-ma'zuni fiha yang tidak haram, yang tidak dilarang, tapi sebab-sebab yang diizinkan, yang dibolehkan oleh syariat. Nu teu damang hoyong damang, lajeng sumping kadukun, itu melakukan sebab tapi dilarang. Nu teu damang hoyong damang, nuang langong, itu melakukan sebab dibolehkan, bahkan dianjurkan. Tadawau, berobatlah kalian. Midamel sababna mah sami, mung nu hiji mah ma'zun, nu hiji mah goer ma'zun. Aya sabab-sabab nu diizinkan, aya sabab-sabab yang tidak diizinkan, diharamkan, dilarang. Tawakal mah sanes kitu. Tawakal mah huwa fi'lil asbab ma'zuni fiha. Untuk memperjelas takrib nu nembe aya sababaraha keterangan penguat definisi nu nembe. Yen tawakal mah huwa fi'lil asbabil ma'dun fiha, melakukan sebab-sebab tapi yang harus dibolehkan sebab-sebabnya. Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ia berkata, ada seorang laki-laki yang bertanya, "Wahai Rasulullah, apakah aku harus mengikat untaku?" Nah, onta abdi ieu teh cang-cang heula wa atawakkalu au utallikuha wa atawakkalu. Nah, onta abdi ku abdi cang-cang heula neme tawakal atanapi teu peryogi dicang-cang tawakal we. Hartosna patarosanana. Kalau kita yang menjadi penanya di hadis ini, paham tidak yang kita tanyakan? Ieu teh naroskeun naon ieu teh? Tekeng onta atunya, motor we nya. Ieu motor abdi kunci leher heula gitu. Aya nu kunci ganda malinya. Di masjid-masjid di dayeuh mah motor mohon dikunci ganda gitu. Atanapi teu kedah dikunci, tawakal we. Kunci heula nya leher nya ganda neme tawakal, atanapi teu dikunci tawakal we. Kirang langkung sapertos kitu pen. Upami ontana digentos sareng motor. Margi pan kendaraan hari teh mah onta.
Sumping wengi jendela teu ditutupan tawakal we atanapi tutupan heula kuncian heula. Panto blung-blung nah tawakal we. Atanapi kuncian sadayana tos dikunci me tawakal. Mana yang cocok dengan seharusnya. Qala beliau menjawab ikilha wa tawakkal. Ikatlah untamu cangcang heula, kunci heula. Malih teu cekap kunci leher, kunci ganda sakantenan. Tos kitu nembe tawakal. Dalam rangka apa unta itu diikat? Melakukan sebab-sebab yang dibolehkan. Aya usaha gitu. Aya ikhtiar. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Yang menarik, Imam At-Tirmidzi memasukkan hadis ini pada kitab Sifat Qiyamah. Menarik ya teh. Nah, Imam At-Tirmidzi ngalabatkeun hadis ieu kana judul eta itu menarik nanti. Ini layak digali gitu. Tapi penggalian seperti ini perlu waktu senulami gitu. Tekeng nuju galau deh. Kedah nuju cerah. Namun hadis ieu ngalangkungan rawi nu namina Al-Mughirah bin Abi Qurrah As-Sadusi. Matak penasaran eta oge sadasana. Nah disebatkeun melalui rawi tersebut parioseun berarti sahih dhaif ya hadis ieu. Lebih memperjelas lagi riwayat Ahmad Al-Musnad nomor 370 janten nomorna masih alit 600-an. Margi kitab-kitab musnad mah rata-rata nupang payuna saha musnad Abi Bakrin. Hadis-hadis nu katampi ti Abu Bakar gitu. Seep eta musnad Umar bin Khattab. Hadis-hadis nu sumberna ti Umar bin Khattab. Seep eta musnad Utsman bin Affan. Seep eta namanya musnad Ali, namanya sahabat nu sanes gitu. Rata-rata tartib urutan hadis-hadis musnad seperti itu. Upami nami kitabna musnad. Pasti nutipayun hadis-hadis Umar Abu Bakar As-Siddiq, teras Umar, teras Utsman, teras Ali, namanya sahabat-sahabat yang lain gitu. Dari Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu ia berkata, Sami'tun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, aku mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, lao gitu. Seandainya huruf imtina namanya huruf syarat, maknanya huruf imtina limtina. Lau seandainya annakum tawakkaltum 'ala Allahi haqqa tawakkulihi la, nah jawab dari lau rozaqakum. Lapad nusanisma dimajhulkeun eta la ruziktum. Simkuring mah milih dimaklumkeun la rozaqakum supados Allahna dohir. Sok sanos ku domir di dieu. Dimaklumkeun teu dimajhulkeun. Lamun aranjeun tawakal ka Allah haqqa tawakkuli, ieu mangangge haqqa. Kalawan tawakal laras-laras. Nah ayat tawakal laras-laras. Hartosna ayat tawakal. Teu laras-laras ya. Ieu mah haqqa tawakkuli. Sapertos dina wiwitan surat Al-Anfal nya.
Saparantos Allah nyebatkeun 5 ciri-ciri jalmi mukmin. Innamal mu'minun gitu nya. Alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubum sareng saterasna. Kadituna teh pan ulaika humul mu'minuna haqqan. Aya haqqan. Dina sababaraha tafsir disebatkeun eta pidauh Allah eta teh sarimbag sareng ucapan jami-jami fil qaum tujjar. Di kaum itu banyak para pedagang. Tukang dagang teh tukang icalan teh seueur di lemur eta teh. Tapi aya sajalmi nu dicarioskeun huwa tajirun haqqo. Sajalmi ieu mah betul-betul pedagang ieu mah. Aya nu sanesna kumaha? Ben. Apan di lembur eta teh tukang dagang teh seueur, mung aya tukang dagang sajalmi, saur jami-jami huwa tajirun haqqo. Ini baru pedagang yang benar-benar pedagang. Ai sesana pedagang kumaha? Pil kaum syu'ara. Di kaum eta teh ahli syair teh seueur pabalatak. Tapi aya sajalmi disebatkeun huwa syairun haqqo. Orang ini betul-betul penyair. Betul-betul nu ieu betul-betul teh janten nu sesana. Pokona manu ieu laras-laras mah. Teu kedah disebatkeun nu sesana kumaha. Bilih nyeri hate. Nu gaduh 5 ciri ieu huwa al mu'minun haqqo. Mukmin nu laras-laras ieu. Ieu sami. Lau annakum tawakkaltum 'ala Allah haqqa tawakkuli. Di surat Al-Imran, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Takwa ka Allah ge aya nu henteu haqqa tuqatih. Mung nu ku Allah diparentah mah nu haqqa tuqatih. Lamun aranjeun tawakal ala Allah kalawan leres-leres tawakal la rozaqakum tanwande bahasa Sunda namanya. Non tanwande teh niscaya. Naon niscaya teh? Pasti. Jawab dari lau. Tanwande Allah, ta Allahna kedah disebatkeun supados tauhidna kental gitu. La rozaqakum tanwande pasti tentu Allah ngarizkian aranjeun. Pasti meureun. Pasti. Ngangge lam rojako deh. Fi'il madi. Upami patarosana seperti tadi fi'il madi teh kangge zaman iraha atos nuju bade. Atos. Tapi di dieu mah bade nya. Nese. Pan tawakalna kita acan. Janten di rezkiana atos bade. Bade, tapi ngangge fi'il madi. Nah atuh teu fi'il mudhari ari bade mah. Tak ieu menarik deui wae sarasna. Secara ilmu balaghah litahaqquk berarti menunjukkan pasti. Nu mawi kitu teu fi'il mudhari nu diangge walaupun bade. Tapi ngangge fi'il madi da fi'il mudhari mah teu aya makna tahaqquk. Man shoma Ramadan imanan wahtisaban gupiro yugbaru. Gupiro mata qadama min danbihi fi'il madi tapi bade atos gupirona. Sing saha nu saum Ramadan kalawan iman sareng milari pahala gupiro atos dihapunten gitu. Atampi bade.
Nah hapi ilmu dore teu diangge pada ibadah mah litahakuk menunjukkan pasti la rojakokum supados langkung jelas langkung jentre bayan takrir istilah ilmu balaghah nya ditasbihkeun kama yarzuqut toero la rojakokum teh kama yarzuqut toero dipapandenkeun ku Allah ditasbihkeun ku Allah Allah ngarizkian aranjeun upami tawakal kalawan leres-leres kama yarzuqut toero sebagaimana Allah memberi rizki kepada burung. Nu maknawi sesah kahartos supados gampil kahartos ditasbihkeun sareng nu hisi al umurul maknawiyah urusan-urusan nu sifatnya maknawi supados gampil kahartos ditasbihkeun sareng urusan-urusan hissiyah nu aya sabudeureun urang gitu. Manuk coba sanu teu kenal manuk teu bireuk pan manuk mah margi sato nu aya di sekitar kita supados gampil kahartos kama yarjuku toer sapertos Allah ngarizkian manuk kumaha manuk sok diperhatoskeun manuk tara aya sapalih nu merhatoskeun kana manuk tagdu khimason wa taruhu bitonan tak kieu manuk teh tagdu manehna init hiber goda yagdu isuk-isuk tagdu mah khimason hal dina kayaan beteungna kosong init tak init ari init teh naon sanis naon init sanis cicing nangkep tuur gitu. Tapi aya init eta ikhtiarna teh aya init hiber dina kayaan beteungna kosong wa taruhu sarta datang waktu sore bitonan dina kayaan beteungna buncir pinuh nah aya nama buncir tadi mah kosong tak aya init sapertos kitu sawana tawakal nu haqqa tawakkuli sapertos tadi cangcang heula gitu kunci heula leher malih ganda nembe tawakal dua keterangan ieu kangge langkung memperjelas takrif tawakal nu tadi di luhur. Tawakal teh naon al-i'timad 'ala Allah subhanahu wa ta'ala, menyerahkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala, pasrah tapi ke Allah. Dina larasa naon fi husulil matlub wa daf'il makruh, dina kaperyogian urang nu tadi teh hoyong anu sae alim nu awon nu sae hoyong nu awon alim tadi narasana eta tapi ma'asikoti bihi dengan penuh kepercayaan kepadanya full kepercantenan ka Allah malih sanis eta wungkul wa fi'lil asbabil ma'duni fiha ngawujudkeun sabab-sabab tapi nu halal nu dikengingkeun bukan yang diharamkan bukan yang dilarang sebab-sebabnya. Lajeng anu tadi disebat-sebat nah saban-saban bahasa Sunda tos langke diangge nya saban-saban naon saban-saban teh unggal-unggal tiap-tiap disebat tawakal sok disebat iman itu kaitanana kumaha gitu
iman sareng tawakal teh. Di kitab Fathul Majid halaman 425 disebutkan pangna tawakal sareng iman direnengkeun wae, ieu teh memang aya kaitan. Sapertos helm sareng naon? Sareng sepeda, sareng mobil, sareng motor. Mata kade di helm teh nyunak motor ditilang mah. Mana motorna? Bila keimanan seseorang kuat, maka tawakalnya lebih kuat. Dan bila keimanannya lemah, akan lemah tawakalnya. Maka lemahnya tawakal seseorang menunjukkan kepada lemah keimanannya. Iya hubunganana teh. Tawakal sareng iman teh. Maka tawakal kiat sareng lemahna tawakal ka Allah gumantung kana kuat lemahna iman. Cobi alat naon nu tiasa ngadeteksi teh iman urang kuat lemah? Tiasa ku termometer. Kangen naon termometer? Suhu. Kedah ngadamal ge mah pemuda Persis. Alat untuk mendeteksi lemah kuatnya tadi syahwat ya, iman. Nu ieu mah dites wah kuat imanna ieu mah. Nu ieu lemah kedah di naon? Ditingkatkeun. Nu ieu kuat ieu mah dia. Margi berpengaruh kepada tawakal ka Allah na kiat moal jalmi ieu. Tergantung kepada imanna lemah atau kuat. Satu urusan yang memang jarang. Kenging perhatosan nu ageung. Lemah kuat iman teh. Di ayat nu sanes ge sami. Iman sareng tawakal teh direnengkeun wae. Di Al-Anfal ayat 2. Innamal mu'minun alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imanan, disebut-sebut imanan. Wa ala rabbihim yatawakkalun, direnengkeun sami. Iman sareng tawakal. Sesungguhnya orang-orang yang beriman ialah mereka yang bila disebut nama Allah gemetar hatinya, ngageter, ngalenyap. Dan apabila dibacakan ayat-ayatnya bertambah imannya. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Dina Al-Maidah ayat 23 mah wa 'alallah. Al-Anfal ayat 2 mah wa 'ala rabbihim. Tadi ma 'alallah ya ma 'ala rabbihim. Sami sapertos patali sareng kurban di surat Al-Kautsar mah fasholli li rabbika wanhar. Upami bahasa urang mah fasholli li rabbika wanhar li rabbika teh. Jadi penekanan kana naon? Fasholli salatlah engkau li rabbika karena Rabbmu, wanhar dan berkurbanlah engkau li rabbika oge karena Rabbmu. Teu kenging karena nu sanes. Margi urang jahiliyah mah berkorban teh kangge ausan wal asnam, berhala-berhala sareng patung-patung. Di surat Al-An'am ul inna sholati wa nusuki, nusuk di dia tepan az-zabihah. Terus sakedik para ulama tafsir ngamanaan az-zabihah, sembelihan. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi, yang disebat namina.
Tadi mali robbika ieu mah lillahi. Oh li robbika teh lillahi teh. Lillahi teh robbika. Ieu ge sami. Di ayat 23 surat Al-An'am unggalna teh wa 'alallahi namina disebat patawakkalu. Dina surat Al-Anfal ayat 2 mah wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Hadis sareng hadis saling menjelaskan, ayat sareng ayat ge sami saling menjelaskan. Makanya ada tafsir nanti Imam Asy-Syinkiti itu Adwaul Bayan. Tafsir Adwaul Bayan mah lebih terkonsentrasi pi idoh Quran bil Quran, nafsirkeun ayat ku ayat nu sanes. Langkung steril ya mah. Langkung aman nafsirkeun ayat ku ayat. Upami tafsir bil maksud nu sanes mah Quran ku Quran, lajeng Quran ku hadis, Quran ku ucapan sahabat. Paling banter dugi ka Quran ku ucapan tabi'in. Tapi Adwaul Bayan mah khusus idoh Quran bil Quran. Ayat ieu teh ngajentrekeun ayat itu. Ayat itu teh dijelaskeun ku ayat ieu. Dina surat At-Tolak ayat 3 ge disebat-sebat lafaz tawakal teh. Mali disebatkeun sareng jaminanana, sareng kautamianana, sareng hikmahna. Upami urang tawakal ka Allah naon jaminanana? Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuhu. Ieu jaminanana teh. Waman jeung sing saha nu tawakal ka Allah pahuwa kamana domir huwa wihna kanaman kana Allah pahuwa mangka Allah hasbuhu bakal nyukupkeun kaperluan eta jalmi. Kaperluan nu mana nu tadi teh hoyong nu sae alim nu awon, hoyong nu khair nu hasanat alim nu syarun nu sayiat. Pahuwa hasbuh ieu jaminanana, ieu kautamianana, ieu hikmahna. Upami tawakal ka nu sanes duka naon hikmahna, jaminanana, kautamianana. Tapi upami ya tawakkalna 'ala Allah pahuwa hasbuh cekap kecekapan ku Allah bakal dipaparinkeun. Da urang nage ngalap cekap ka Allah hungkul. Nu kitu aya lafaz zikir anu disyariatkeun. Nuduhkeun nawiskeun katawakkalan manah nu ngucapkeun. Naon? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Naon hartosna? Hasbuna cekap kangge abdi nyalira, kangge urang sadayana. Nah, hasbuna sok sanaos nu ngucapkeunana nyalira tapi lapadna mah hasbuna. Sami sareng surat kahiji ayat kagenep. Surat kahiji ayat kagenep naon? Unggal ihdi na domirna na kumaha upami salatna munfarid ihdini henteu ihdina we tetep margi nomor yogikeun ieu teh sanes urang sanyaliraeun tapi urang sadayana peryogi. Hasbuna sanes kangge abdi wungkul, nah kangge urang sadayana cekap Allahu Allah hungkul, cekap Allah hungkul ge. Asa kirang keneh ka Allah hungkul mah
urang milari sareng kanu sanes cekap kangge abdi sadaya kangge urang sadaya mah Allah dina lalasan naon cekap teh nu tadi teh ya dina ngawujudkeun hajat kaperyogian urang teh hoyong nu sae alim nu awon hoyong nu khair nu hasanat alim nu syarr nu sayiat cekap kangge urang teh Allah naon nu disebat cekap teh kangge pendalaman cekap teh naon cekap teh sawangsuna tina kira tina teu cekap ieu mah cekap kangge urang Allah wa ni'mal wakil sareng anjeunna pangsae-saena nunang tayungan nu nyalindungan pangsae-saena cobi upami urang nyuhunkeun panang tayungan teh nu sanis borah mah masihan panang tayungan kangge sanyaliraeun anjeunna ge biheung tiasa tapi Allah mah ni'mal wakil sebaik-baik pelindung. Adakah pelindung yang lebih baik dari Allah? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Aya riwayat dina Sahih Bukhari, Sunan An-Nasa'i sareng Mustadrak Al-Hakim. Imam Bukhari mah dina tafsir Quran. An-Nasa'i mah dina kitab tafsir sami. Imam Al-Hakim ge dina kitab tafsir. Sapuk sepakat. Hadis ieu mah langkung pas dina tafsir Quran. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala katampi Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma sasauran lapad hasbunallahu wa ni'mal wakil ieu teh qalaha Ibrahim alaihi salam hina ulqiya pinnari lapad ieu teh kantos disebatkeun ku Nabi Ibrahim alaihi salam wangkid waktos anjeunna dialungkeun kana seuneu cobi upami urang nu janten Nabi Ibrahim harita dialungkeun kana seuneu bade ngucapkeun naon dina banget harita akidah nu nangtoskeun dina situasi kondisi sapertos kitu kantos urang aya nu ngalungkeun kana seuneu kantos oge aya nu ngalungan nya ngalungan naon kuntung sering seumurnya di jalan dina motor lung bade kana rarai kan tapi nu ngalungkeunna mah teu sadar yen ngalungkeun teh bade kana rarai batur ngalungkeun korek aya zaman Nabi Ibrahim nu dialungkeun kana seuneu cobi kumaha gitu paraosan urang upami urang nu janten anjeunna mana ieu mah Nabi Ibrahim saurna wangkid harita teh ngucapkeun hasbunallah wa ni'mal wakil buah tina iman nu kiat buah tina tawakal nu hebat hasbunallah wa ni'mal wakil benten upami diucapkeun lafaz ieu nuju dina kayan ikhtiari sanis dina kayan sapertos nu karandapan ku Nabi Ibrahim sapertos urang ayeuna pan gampil ngucapkeun eta dan nuju kieu nuju normal hasbunallah wa ni'mal wakil nuju dialungkeun kana seuneu emut moal kana lapad eta kinten-kinten jadi keimanan lah ketauhidan lah yang bicara nu nangtoskeun dina saat-saat sapertos kitu Nabi aya nu ngancam geuningan nuju rineh nuju situasi perang aya naon rehat heula
serenteng nu nyenak pedang nyamperkeun ka Nabi saha sok Muhammad nu deuk nulungan anjeun ti kaula. Allah saur Nabi teh leuleus teh. Nabi ucapan Allah teh Nabi mah sanes mung ilat wungkul tapi tina akidah nu kiat mata kadangu kunungan camna ge benten ngaleper gepluk we si pedang teh canak ku Nabi sok ayeuna saha nu deuk nolongan maneh teu nyebatkeun Allah teh nya. Wa qala Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hina qalu lahu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tipayun mah ku Nabi Ibrahim alaihi salam diucapkeun lapad ieu teh waktos anjeunna dialungkeun kana seuneu nu ngabebelah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ge kantos ngucapkeun lafaz ieu iraha aya iber aya informasi aya wartos ka Madinah kalembur Nabi kali para sahabat urang Mekah urang kafir Mekah tos mepek balad ngumpulkeun jami-jami bade naon, bade nyerbu, bade nyerang ka dieu ka Madinah. Cobi raoskeun upami urang nu janten Rasul sareng para sahabat. Bakal ngaraos naon? Karaoskeun teh. Urang Mekah tos ngumpulkeun bala deuk nyerang cenah ka urang. Kumaha kinten-kinten? Jami biasa upami ngadangu informasi kitu. Tangtos sieun gempeur hayu atuh urang kabur jauh kitu nya pami urang mah. Namun Rasulullah SAW mengucapkan sapertos nu diucapkeun ku Nabi Ibrahim hasbunallah wa ni'mal wakil. Kabur henteu ngucapkeun kitu henteu cekap kange urang mah Allah hungkul ge cekap anjeunna pangsae-saena nunang tayungan janten teu gimir Rasulullah. Aya informasi urang Mekah mepek balad bade nyerang bade nyerbu sanos jumlahna kalintang seueurna teu gimir teu sieun naha hasbunallah gaduh Allah anjeunna teh pangsae-saena nu al-wakil pelindung. Aya we patarosan janten hasbunallahu wa ni'mal wakil teh iraha diucapkeunana nuju bingah nuju sedih hasbunallahu wa ni'mal wakil nuju khair nuju syar nuju hasanat nuju sayiat. Para ulama mah nyimpulkeun hasbunallahu wa ni'mal wakil teh marhatoskeun kisah Nabi Ibrahim tadi sareng sirah Rasulullah SAW neme pisyadaid indasyadaid ketika menghadapi urusan-urusan yang berat syiddah menyesakkan menyempitkan dada naha dialungkeun kana seuneu bade dideuk bade diserang bade diserbu nalika mayunan asyadaid peristiwa-peristiwa berat maka dina waktu sarita dua khalil Allah ieu ngucapkeun lafaz eta nuduhkeun katawakkalan hasbunallah wa ni'mal wakil cekap kangge urang mah Allah hungkul ge cekap anjeunna teh pangsae-saena al-wakil nunang tayungan nu masihan perlindungan
Ikhwatu iman nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, mangka katawakkalan ieu disyariatkeun ngalangkungan zikir kalih doa. Dina kitab-kitab hadis sareng kitab-kitab fikih mah disebatna teh zikir wa doa. Duka saha nu ngawitanana ku urang mah disebatna teh wiridan. Rese kitab-kitab mah teu aya di Bulughul Maram aya teh bab wiridan. Dina nail autor teu aya ge zikir wa doa ba'das salat. Salah sawios hadis riwayat At-Tirmidzi tapi dhaif nu ieu mah Rasulullah aya nu naros ayud du'ai asma'u, doa naon nu paling didangu, doa naon nu langkung didangu. Naon harta nu naros walaranti Rasul, doa naon nu paling didangu, doana nu diarep-arep teh. Tapi walaran Rasul mah sanes doana waktosna jauqul lailil akhir wa duburus shalawatil maktubah. Jauqul lailil akhir tengah wengi tapi nu akhir. Irahannya tengah wengi tapi nu akhir. Maka ti antawis para ulama syarah hadis nyebatkeun jauqul lailil akhir teh sulusul lail akhir teh saeunaun sepertiga malam akhir. Sepertiga malam teh aya awal, aya tengah, ya akhir teh sepertiga malam akhir. Nu kadua sarengsena salat wajib. Ngadua dina dua waktos ieu teh asma'u, bukan hanya didengar ya, ngange isim tabdil asma'u langkung didangu. Nu mawi lebar assalamualaikum langsung tunggang non sepuh kapunguru saur sepuh tunggang lancingan saur mah pan sepuh kapunguru kitu disinjang laahan rengse angge deui assalamualaikum aya kesempatan emas ya sanes emas deui mah nya berlian naon ngadua dina waktos eta asma'u sanes didangu unggul langkung didangu. Panjanten rutinitas ari rengse salat wajib sadinten sawengi teh dugi ka 5 kali ngucapkeun lapad tawakal ieu. Anil Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu, katampi ti Al Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi duburi kulli, itu aya kullian samisang tadi, salatin maktubatin. Hadis nusanes mah mutlak salatin duburi kulli salat. Hadis ieu mah muqayyad salatna ngangge sifat ngangge naat maktubatin. Matak hadis ieu nu ku para ulama diangge naqyid hadis-hadis nu mutlak. Yen duburi kulli salat teh duburi salat maktubah. Sarengsena saban-saban salat wajib. Ti antawisna lafad la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadirun. Saupami orang tos rengse engke tahdibul akidah 60 bab pamit telepat 14-nya bab 14-en telepat
Upami tos rengse genep bab bakal kauninga yen lapad-lapad dikir, lapad-lapad doa teh pinuh ku akidah. Tauhid, kandungan tauhidna teh kental. La ilaha illallah. Ilah teh kawit nama ma'bud. Al ilah teh sami sareng al ma'bud, sembahan. Bade hak, bade batil. Namun kadienakeun ngaheuretan ilah teh ma'bud bihaq ayeuna. Sembahan kalawan hak. Sembahan kalawan batil mah teu disebat ilah ayeuna mah. Sapertos ustad dina basa urangnya. Pami ustad teh guru nu ngaulang naon? Pami dina bahasa kamus. Guru naon we. Tapi ustad di urang mah janten khusus guru agama, guru pesantren gitu. Syahwat lemah syahwat dina kamus naon? Juyina linnas hubus syahwat dina Quran ge syahwat masanis sarupi minan nisa syahwat wal banin syahwat harta konatil mukontoro syahwat. Mung di urang mah janten ngaheuretan syahwat nu kawitna lega jembar janten heureut. Kecap ilah ge sami kawitna mah lega. Sembahan bade leres bade batil ilah namina. Mung janten ngaheuretan ilah mah sembahan nu hak. Kumargi kitu la ilaha teh la ma'buda bihaq. Ari sembahan nu batil mah pabalatak seueur. Tapi sembahan nu hak mah la teu aya. Teu aya hiji-hiji acan, kosong. Saparantos kosong illallah dilebetan hiji mung Allah. Nu sanes mah ma'bud batil. Ma'bud bihaq mah teu aya angin Allah. Bade ibadah badaniyah, bade ibadah maliyah, bade ibadah qauliyah, bade ibadah qalbiyah teu kenging dilakukeun angin mung ka Allah. Disebat weh tauhid uluhiyah atanapi tauhid ubudiyah. Tauhid nu dicanat nu disebarkeun ku para rasul ti kawit Nabi Nuh rasul munggaran wika khatamul anbiya wal mursalin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahdahu anu tunggal nu nyalira. Naon nyalira teh? La syarika lahu, teu aya rencang kangge anjeunna. Ari teu aya rencang janten sabaraha jami? Nyalira. La syarikalah teh taukid saweuna. Kangge wahdah. Nu nyalira teu aya rencang kangge anjeunna, teu aya rencang dina naon? Dina rububiyahna teu aya rencang, dina uluhiyahna teu aya rencang. Malih kadah nama dina nami sareng sifat ge teu kenging direncangan. Saputra nu bungsu namina Allah. Teu kenging direncangan Allah. Dina nami sareng sifatna ge. Lahu mung kagungan anjina tuh hasar deui wae. Al mulku karajaan. Walahu sareng mung kagungan anjina alhamdu. Alif lamna jinsiyah istighraqiyah. Sadaya puji. Wa huwa sareng anjina ala kulli syai'in qadirun. Wa huwa qadirun ala kulli syai'in, tapi ala kulli syai'ina dipayunkeun. Wa huwa ala kulli syai'in qadirun. Anjeunna kana sagala perkara maha kawasa. Maha kawasana teh ala kulli syai'in. Kana sagala perkara. Nabi Zakaria teh tos sepuh pisan. Cetuk huis. Lemah satulang sandi garwana mandul hapa gaduh turunan moal upami urang konsultasi ka papada jalmi ieu teh pun bojo teh mandul abdi tos sepuh
gaduh turunan moal. Tapi Allah ala kulli syai'in qadir. Lahirlah saha Yahya. Allahumma ya Allah, tak ye nu patali sareng katawakalan urang ka Allah teh. La mani'a teu ditanwin mani'ana ge. Margi lana laras nafia lil jinsi. Moal aya nu tiasa ngahalangan lima aqtoita kana naon wae nu ku salira dipasihkeun. Sawangsuna wala mu'tiya lima manata. Moal aya nu tiasa masihkeun kana naon wae nu ku salira ditahan. Nu ku salira dipasihkeun moal aya saurang ge nu tiasa nahan. Nu ku salira ditahan saurang ge moal aya nu tiasa masihkeun. Nu mawi kitu wa 'alallah patawakkalu. Wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Mung ka Allah. Lapad ieu panginten sareng lapad-lapad nu sami sapertos kieu nu disimpulkeun ku para ulama tauhid biyadihi azimmatul umur. Di tangan Allah lah, atau hanya di tangan Allah lah kendali segala urusan. Kendali nu masihkeun moal tiasa ku Allah ditahan, nu nahan moal tiasa ku Allah dipasihkeun. Hartosna naon? Di genggaman Allah lah kendali segala urusan. Tak tawakal oge diparentahkeun ku Allah, wa 'alallah patawakkalu. Tapi eta moal wujud upami in kuntum mukminin. Kuat lemahnya iman kita, itulah yang menentukan kuat dan lemahnya tawakal ka Allah. Tawakal teh buah tina iman. Kiat keimanan, kiat tawakal ka Allah. Lemah keimanan, lemah tawakal ka Allah subhanahu wa ta'ala. Nu nemeh hadis riwayat Al-Bukhari nu dipungkas ku wala yanfa'u zal jaddi minka jaddu. Margi memang nu manfaat dina hirup sabada maut sanes al jaddu kekayaan, tapi ma qaddama amal soleh urang sadaya. Mudah-mudahan seberat sebesar apapun syadaid yang Allah subhanahu wa ta'ala timpakan, kita sikapi dengan wa 'alallah patawakkalu in kuntum mu'minin. Ku tawakal ka anjina. Al-i'timad 'ala Allah subhanahu wa ta'ala, menyerahkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala fi husulil matlub wa dab'il makruh, dalam menghasilkan yang baik dan dijauhkan yang jelek, ma'asiqatibi dengan penuh kepercayaan kepada Allah, wa fi'lil asbabil ma'duni fiha, dan mengerjakan sebab-sebab yang diizinkan, bukan yang haram, bukan yang dilarang. Sakitu rupina pedaran akidah dina wengi Kemis sasih naon ini teh Juli pas kaping hijinya anjing 2002 hiji. Mudah-mudahan tawakal bukan hanya bisa kita wujudkan dalam pelafalan, tapi juga bisa kita wujudkan dalam al-amal wa tatbiq, pengamalan dan praktek. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.